Hey!
ledang we. Lere jeung Marana. Rana. Ya Duda. Naha? Rana jeung Duda. Ya. Rana Duda. Rana jeung Duda atuh. Duaan kenyahoan bobogohan. Timuruan ya tenan lain timuruan. Aing timuruan nyakeun bae atuh da meunang ai Duda ai Rana. Rana jeung Duda mah meunang. Apa bogoh ka dieu? Ganeng. Ya, apa bogoh dia? Kan ngomong salah kina. Oh, iya salah kina gaduhan. Atuh teu meunang atuh lain muhrim. Nuhun aja utang da Anggang. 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 Ini romantis duaan ngomong di payungan. Luar biasa nih kade salingkuh ya. Sugante romantisme milik anak muda saja. Yang itu juga ada. Salaki mah ngamak duaan yang datara. Nah tadi masih eur ngan leuleureusan. Oh, apa boga pamajikan? Oh Abah Duda, bahaya justru Abah Duda. Abah Duda. Aduh ngobrol je ulah ngobrol jeung boga salaki atuh. Nah Anggang. Anggang. Ini romantis kieu. Aduh. Boga incu sabaraha hiji mah teh. Kaetang. Boga incu sabaraha hiji. Kaetang. Aye salaki keur naon di imah? Ah ngaringkuk we nya teh hareng. Hareng gering. Kade keur hareng gering salaki ngaragetan anu sejen. Tong. Tara. Tara. Sadu. Geningan ieu duaan wae ngobrol. Ah ieu mah ngobrolkeun lalakon pafungkur. Ngobrolkeun lalakon. Bisa anu teu muruan mah nya kuring timuruan ka emak. Ngobrol lalakon naon? Iya iya gaduh tanah cen 40. Areuh. 40 areuh aya ku pabegat teh di Ica. Di ditanonkeun. Ditanonkeun ku meuri tilu. Oh ditanonkeun ka meuri tilu. Ya. Terus kana kiwari we cenah. Kumaha hari kitu? Tacan digugat gitu. Tanahna teh. Ayeuna tanahna di mana? Di Desa Bojongsari. Usaha ayeuna tanahna. Batur. Ku batur ditukeran ku meuri tilu. Ya. Pamanya tanah ditukeran ku meuri tilu atuh. Tacan digugat teh nya. Oh nya kudu dibenerkeun atuh. Ku batur areuh. Mohon cenah. Ditukeran ku meuri tilu. Atuh meureun dadaek kanan tanah ditukeran ku meuri tilu. Ku pamaget na. Beger. Aki-akina beger. Aduh, mate bobadek balas dendam ya. Baheula da maot anu mawa. Sahana. Salaki teh geus maot. Ai ayeuna salaki mana? Aya ayeuna. Oh beda deui. Eta teh salaki nu baheula keur basa beger. Ngagadekeun sawah. Kumari ical, ical. Kumari tilu. Ical naon? Tempat, ical tempat. Itu keran kumari tilu. Keur beger, beger ka urang mana si Aki teh harita? Beger ka urang mana? Karawang. Urang Karawang, kawin. Terus terus maot ayeuna teh. Maot. Mak kawin deui. Kawin. Ka urang pagelaran. Oh, ayeuna salakina keur ngaringku. Ngaringku. Ngobrol cerita romantis mah jeung si Abah. Ngobrolkeun eta sareng-sareng. Oh, nya teu nanaon. Aduh, ini romantis kieu. Arek ka mana ieu teh? Lalakon teh karawang. Kada teu menang salingkuh deui. Amin. Amin. Diampura dosa ku Allah. Amin. Mak kade ulah beger deui. Ini kamu supirna. Aduh, supir. Alhamdulillah. Ini gratis. Naik banyak. Heeh. Sok kade ulah beger deui. Ngobrolkeun eta kuring salingkuh. Eh, menang sarua. Mah ngobrolkeun eta. Ya kursi bobogohan keur ngaranya. Rasa. Oh, bohong. Ini romantis ieu di papayung di putra. Murah ieu mah atuh diri. Hari ini sabaraha umurna? 70. Mak, bapak. Ringan 50. Halo, 50 mah kuring atuh. Da mah jauh kah. Ah, genep 5 palingnya. Oh, nya beda 5 tahun. Ayah ayah hate teh ka dia. Ayah seru teh. Meni romantis. Ini luar biasa nih. Romantis banget. Ngobrol habis Agustusan di mobil bak berdua terus. Ternyata cerita sakit hati suaminya dulu pernah selingkuh sama orang Karawang nih, orang Cianjur. Selingkuh nate katanya punya tanah digadein, ditukerin sama Meri sama Pem Itik 3. Iya. Teu kira-kira 40 areuh. Anak saya nah. Anakna budakna geulis. Geulis. Heeh. Aduh. Kita mah
Dadah, Mak. Asik. Abah sangarana Abah. Jajam. Abah Jajam, Mak naon? Maam. Abah Jajam dan Maam lagi bercerita masa lalu. CLBK. Cerita lama soal tanah. Oh, cerita soal tanah. Tidak apa-apa. Cerita soal cinta juga enggak apa-apa. Jung salam. Salam. Sing de banyak sengsara. Sing cager. Digampeten rezeki. Sing ampura dosa ku Allah. Siapa sing cager? Amin. Ampura nu geus maot almarhum. Anu ngagadekeun tanah 40 jeung meriti loh. Sangaran almarhum teh Ahri. Pak Ahri. Tiga deh kenana kasaha kata tangi di situ saha ngarana RT Oman heeh nun nya sami jong boleh jang angkat pang salama sampurasun amin sare sampai sobat berakhir kabeh. Bulan asa ketik. Pernahnya ibunya? Atos, Pak. Alhamdulillah ya, Pak. Ini pernah saya ajak ke pendopo. Padahal mendingin penon, ini pernah di seru si Bapak. Alhamdulillah ya, Pak. Ah. Eh, kada mau teh? Sabara tahun bapak mending sampai pernah beli. Kecebur, pas makan dari si cawu. Makan aja. Kenaun kemarin duit? Karena belanjaan. Iya. Jadi muter deui kan? Jadi emodal deui. Pamajikan ku mah di sarean can. Atos. Bisa. Bisa. Weh. Bisa, Ki. Bisa. Hudang. Hudang. Oh, aiku duit mah hudang geus, Ki. Pemancingnya daikan ngeladangan. Daikan. Waduh, apa naya budak? Budak bisa kamar. Bisa kamar. Budak kan bisa kamar. Aki jeung pemajikan. Jong-jong we. Jong-jong. Hudang-hudang. Hudang. Bisa? Bisa. Alhamdulillah. Niti sabaraha kali di barang amprok jeung kuring? Ah, sabar kali cekayetak lah. Tiap rok jeung kuring tapi ka ayeuna aya 4 kali. Aya. Waduh, gahar. Teu make obat henteu. Kudu make obat. Henteu. Kuat. Kuat. Udang akhirnya. Waduh. Edunnya lah. Waduh, jajag-jag teh. Nu balanya geus loba encan. Lain nu jajan geus loba. Tapi kerame deui lah sakedeung deui. Tapi anu apa? Tapi nu ngaliwat loba kana motor geuningan. Nyimpang ka dia barengan. Oh, engke kumaha carana batur supaya nyimpang nyahuan? Kuring terus ya, Ki. Iya.
ya. Ayo pengantin nanti si mak. Ya. Ya lah. Kolot bisa jadi makil mah, di lembur mah benghar. Om anaknya 8. Jadi akite bisa benghar kita di ladang naon tadi na usahana. Ya. Ajak teuing di dongengkeun mah. Heh sok kumaha di ladang naon? Ajak teuing. Di ladang naon? Heh. Aja ladang kapal kumpul we. Usaha naon akite usaha teh. Asal muasal mah gitu. Melangsir. Laplansir, ya. Tukang kiriman, pelansir awi gitu. Oh, laplansir awi, ya. Ah, benar. Kiriman, ke mana kirim awi nak? Ke Karawang. Ngalaman tuh, kirim awi pake truk kalau begitu pun ya, aki. Pantun. Ayo bahwa apa jalan ke dia goreng, dia aku tak pake naon. Oh, yang tuh di engkol. Servis, servis. Hah? Kepala buan servis. Engkol. Oh, kakak itu pak. Oh, kepala buan datang, iya jalan. Karena ngalaman awina kan itu kak, itu. Aja di luhur. Tuh, abdi mah sok nyandak di servis. Nyandak di servis, kadang-kadang jalan ke dia pan, abun kusum hujan belok, pak. Tak nyandak di servis, di pagi sebur. Di servis, dikirim kak. Mohon, ngirim ke hilir. Oh, hilir, ke mana wae? Ya, seur, gitu buangan mah di hilir teh. Itu ngalaman pake roda. Itu. Bagi lama pan namun di Purwakarta sok kurang Cibatunya orang mana mawa awi ke Nuroda teh. Cibuya masih seru. Hah? Kurang Cibuya Nuroda mah. Heeh, ke Nuroda. Mawa awi na. Bang Kuning. Kapan kadu tuh ka kaler ka sisi laut. Wah. Eta teh masarna teh sok di pasir. Di pasir. Masarna teh di dinya. Masarna ya, ya nya masar gitu. Heeh. Oh, gitu. Aki kalau matrek, aki ngalaman truk naon? Kalau mana truk naon aki? Ya, di truk PSPP 100. Hah? PS 100. PS itu naon? Hah? Kalau desa, tapi PS 100. Ya, kok kurinya PS 100? Pan PS tep, iya. PS 100 pertama keluar, tidak kalau desa mah. Ya. Terus PS 120. Itu, tadi udah mah. Ah, seorangnya di lemanian. Dina Rino. Dina Rino. Rino. Alaman. Alaman. Tapi kan biasanya lamun anemer, lapransir, sok nyadung, ki. Itu cok lepat ke di Jawa. Zaman hari utama sok nyadung. Banar Bias nyadung. Banar Kai nyadung. Banar Awi nyadung. Sok ke di Jawa. Oh, memantri perhutani mah zaman hari utama. Oh, menteri perhutani zaman hari itu, wah, pakai kuda, nyandung. Aki ngalaman nyandung ke. Ngaku, ki. Ngaku. Ngalaman ke. Ini mah sakanya hukuring, ya. Ane merkai nyandung. Banar pare nyandung. Hah? Zaman hari tadi ada di dianya mantri kehutanan nyandung, huh? Mantri kade, huh? Polisi hutan nyandung. Zaman hari tadi, ini mah nyaho udah gak ujung gitu. Ah, aki nyandung tesing jujur kak kuring. Pernah aki nyandung? Pernah. Karena kita ada taros ya, aki pernah nyandung. Tidak, nggak nyaku ya mah. Ah, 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 ah
Nutrisari. Gaduh iki. Jadi anak kaki teh 8. Jeung urang Jatisari mah di dieu 8. Jadi itu hiji. Jadi 8 kanyahoan teh akinya lu. Teu, Pak. Teu mimiti da. Mimitina kanyahoanna keur iraha eta kumaha? Kanyahoanana ya. Heeh. Tapi kan geus kita. Hah? Abi gaduh putra. Abi kebong aki buka budak. Ngadamal di PT Kuju. Di gawe di PT Kuju anak aki mau mandu ide ti dia. Anu kadua. Heeh, anu ti dia. Terus tah katabrak mobil, duit ka maot. Budak aki teh katabrak mobil. Terus teras inung budak teh kaditu. Inungna budak ka Kuju. Ka abi pan gaduh mobil sagelang. Gaduh naon? Gaduh booming di sanggelang. Sayang helang? Gaduh ini udah budak ke sayang helang. Tadi itu terus? Ya, budak pas bicara kali itu budak bang. Gitu. Abi pas dihilir, bahasa Abi pas dihilir. Aki kes dihilir, kes kilir. Tas kilir. Terus? Ya balik teh, bebe jate balik bahasa teh tas dihilir. Padahal tas kilir. Sabi nak kanyain amak, nah iya kabi ya. Maledong pakai bantal pak. Karena bebe. Aki kanyawanan aku maha. Ya tak itu kanyawanan apa? Bebe jate tas dihilir. Itu padahal tas hilir di dijak. Eta kanyawanan aku maha kan aki teh bebe jate dihilir. Kasayang heula da budak katabrak teh. Eta jadi kanyawan aki nyandung kumaha? Ya bener lo babe jawet tuh lah. Oh mana ini beja tiba tuh. Yang akite sebenernya malah yang tihilir. Tapi tikilir, nges kilir. Nah akhirnya terkilir. Jadi buka budak hiji. Budaknya nges tinuh hilir ayah kene ayah enak. Nges keluargaan. Kanyahoan akite kusini. Awewe kanyahoan kusini nih. Kanyahoan sok adiyo dah. Jadi anak akima salah pantai awewe kabe. Cek beja nu anak rawete etate kurang kuat. Cek beja ki. Anu anak nawe teh kurang kuat cenah teh. Leles teh gancang cuk gitu. Mana si Ninina? Hadiah mah ka dia ka dia. Geuning ngandung teh ieu mah geus. Wae mah kenyawan wae da. Hadiah mah ka dia ka dia. Eta jadi kanyahoanana kumaha? Ya, engke aki ya, engke lamun nek kawin deui aki nek anu milih anu nini atuh rada ngarasa eutik. Ngarasa eutik. Wah, cek aing teh.